Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma afsah alaina futuhal arifina bihikmatik wansur alaina rahmatak wa zakkirna ma nasina ya dal jalal wal ikram. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma khir lana wa akhtar lana. Allahumma khir lana wa akhtar lana. Allahumma khir lana wa akhtar lana. Allahumma hdina wa saddidna. Allahumma hdina wa saddidna. Allahumma hdina wa saddidna. Allahumma afsah alaina futuhal arifina bihikmatik wansur alaina rahmataka wa zakkirna ma nasina ya dal jalali wal ikram. Hikam al-hikam al-ataiyah margi dikarangna ku Ibnu Athaillah janten disebut al-hikam al-ataiyah. Ya Allah, kanggo mantena oge guru-guru mantena para surah di kalangan auliaullah, nafa'anallahu bi'ulumi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anjeunna bermadhab ka Imam Malik rahimahullah. Kumageun Imam Malik urang mah da Imam Syafi'i teu sawios. Gitu. Al-Maliki mazhaban, bermadhab ke Imam Malik. Seratan anjeuna anu sangat mendalam kalebet kana ilmu tasawuf. Anu karaos saatos sakedik-kedikeun maca kana ieu kitab janten seseueurna mah nonton lagi satuma kasauran Syekhuna Allahu yarham Kiai Haji Wahab Muhsin kantos sasauran ngaji hikam loloba nama
nonton gitu. Tapi nonton oge ari kumineng-mineng teuing maka ape gitu nya. Beak duit. Aya pangaruh saeutik-eutikeun gitu. Setidak-tidakna kantong jadi ngaipisan gitu. Tapi upami nonton kana hikam atau iya anu ieu insyaallah pasti moal make ngipisan kana kantong. Peletak batu pertama ilmu tasawuf adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jadi seorang syarih mungkin anu sanesna oge mengklaim bahwa peletak batu pertamana adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margi Allah mengajari Nabi dengan wahyu, dengan ilham, kemudian Jibril alaihi salam pertama kalinya menyampaikan wahyu itu berupa syariat. Saatos syariat menjadi kukuh itu Jibril menyampaikan wahyu itu berupa hakikat. Jadi syariat dan hakikat menjadi komplit aya di Nabi itu nya kabeh dieunaakeun mah panginten itu aya anu menerima hakikat berarti itu adalah orang yang mendapat keistimewaan. Ada juga yang tidak. Ini pernyataan daripada pengarang Iqadul Himam. Itu salah satu surah daripada kitab Hikam Al-Athaiyah. Ngaturkeun sewu-sewu nuhun ka para alumni itu utami deui ka alumni anu senior. Nah make diutamikeun apa penghargaan kepada orang yang karena tua dalam usianya itu ada sumber dari Nabi. Kabbir. Perhatikan orang yang lebih tua usianya. Kabbir. Jadi tetap menurut syarih itu dari Hikam Athaiyah bersumber kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang awal-awalnya dikembangkan gitu, atau orang yang pertama berbicara itu tentang ilmu tasawuf adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kemudian ada Aqtab, ya, ada Aqtab atau kutub pembesar daripada Sufi, termasuk putra Sayyidina Ali Al-Hasan. Nyadugi ka urang, aya urang mendalehin wali gitu nya, nu nongton gitu karena ungkapan para wali.
upami anu tos katingali gitu, tos katingali. Hikam itu justru pendalaman akidah tauhid. Numutkeun aranjeuna justru akhlak gitu. Al-mahmudah itu adalah sumbernya tauhid. Itu sumbernya tauhid. Keluar akhlak al-mahmudah. Ya Allah, sasaranana adalah Allah, zat Allah al-aliyah, dalam artian mengenal Allah. Itu mengenal Allah apakah dengan dalil, apakah dengan syuhud, nyaksi ke Allah itu, atau melalui penglihatan terhadap Allah dengan jelas, iyan, melalui iyan. Kan sok aya anu ngahartikeun salah deh, sabab geus diawali ku keheul gitu. Siapa yang akan sanggup melihat Allah gitu. Padahal maksudna para wali mah sanes kitu. Ningali Allah itu melalui akbariyahnya, melalui asma sifatnya. Sanes melihat zat Allah dah mustahil eta. Itu bujang-bujang katingkat manusia biasa. Pan Nabi Musa oge diwagel ku Allah moal kuat Musa. Kecuali menurut sebagian riwayat, menurut sebagian aiker di dunia kene mah moal mungkin itu masing ka nabi oge, kecuali menurut sebagian ulama ka Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman. Allah mah tinggal nabi mah kantos dina kesempatan Isra Mi'raj itu merupakan keutamaan kan Nabi gitu. Tapi eta oge masih diperikhtilafkan karena memang masing-masing mempunyai riwayat gitu. Riwayat satu riwayat ra'aitullaha azza wa jalla, saya melihat Allah azza wa jalla, berarti jelas melihat. Apakah mungkin dalam pertemuan Nabi dengan Allah di mana malak Jibril juga tidak diberi izin itu. Ya Allah, dina hiji hadis As-Sayyidah Aisyah di anjeuna nanyatakeun nurun anna arahu, Allah berupa cahaya, mana mungkin saya melihatnya. Loh, jadi tina riwayat hadis oke ke saya perbedaan pendapat, tina perbedaan pendapat eta geus kemukakeun ulah hayang menang sorangan ya, diomongeun eta teh yang menang sorangan teh jeung bid'ah. Dina nutup anu teu perlu ya, bid'ah eta teh lah. Dan Nabi oge teu main cabok baheula. Teks aslina kieu ulah salat asar kecuali di Bani Quraidah. Aranjeun sahabat ulah salat asar kecuali di Bani Quraidah. Para sahabat di tengah perjalanan aya anu berpendapat lamun ka Bani Quraidah salat asar moal kaburu beak waktu. Kusabab bisa kitu kaula mah arek di dieu we salat asar. Protes sakelompok deui
Kapan cek Rasulullah ulah salat asar kecuali di Bani Quraidah. Oh, eta mah bakatku ning kuduna ka Bani Quraidah. Itu sakelompok deui moal ka ulang arek tekstual we engke we di Bani Quraidah kajian kodok. Ya. Tuh. Nah, tina dua kelompok sahabat eta jelas di kalangan sahabat oge geus aya perbedaan pendapat. Itu lah tingali dina Fathul Bari sarah Sahih Bukhari bisa teu percaya mah nya. Kira ku teu percaya tuh. Geus kolot eta mah geus 22 genep tahun gitu. Alah nya diasuh ku Kang Ade Sumia. Pedah sim kuring mah teu dibawa aliwar mah Pak Atam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tuh, gitu. Sumping teh ka Bani Quraidah, sugan dihaok ku Rasulullah teh henteu. Oh mau dicabokan mah gitu nya. Oh henteu. Jadi nu ngaleuweuhan Rasulullah tanu ngalakukeun bid'ah teh lah. Model pisan. Ammar sareng Sayyidina Umar usum halodo. Aipek teh kalah junub eta Ammar teh nya. Atuh gorelengan dina taneuh. Caritana rek adus gitu. Sayyidina Umar mah henteu. Sumping teh ka Rasulullah. Yakfika hakada. Mar cukup kieu teu kudu gogerelengan. Tayamum gitu. Ngusap beungeut jeung ngusap dua leungeun. Itu. Tuh gitu. Bari tayamum dina ngusap leungeun teh aya anu nepi kana pigeulangan, aya anu satengah, aya anu nepi kana siku. Geus kitu ti Jakartana gitu. Oh gitu, loba gitu perbedaan pendapat gitu. Teu eta kita dihereng ku Rasulullah gitu. Nu dihereng ku Rasul teh eta mah anu melanggar aturan syara. Gitu. Lain masalah khilafiyah deui. Nu melanggar aturan syara mah anak angkat incu ti anak angkat anu disayang ku Nabi Usama eta mah dibentak ku Rasulullah. Itu lamun geus ngucapkeun la ilaha illallah haram darahna ulah dibunuh. Torojol seorang Yahudi papangih ditetelar itu la ilaha illallah gitu. Ceuk saurang diulah Usama ulah dibunuh. Bepsu Rasul panteu kenging la eta mah la ilaha illallah politik. Muncul urang mah gitu nya la ilaha langsung ditumak ku Usam. Nah sumping teh ka Rasulullah werak Rasulullah mangkaning cucu dari anak angkat anu sangat disayang. Eta mah dina Riyadus Shalihin aya moal ngobrol semata-mata ngobrol gitu kan. Werak Rasulullah. Tuh, ai urang mah amak teh lolobana karena ketersinggungan pribadi lain karena pelanggaran agamanya. Oh da nepi ka Rasulullah nya moal nganggo nurutan upaya gitu. Urang mah tersinggung teh lamun marah teh lamun tersinggung pribadi. Gitu, ketersinggungan pribadi. Bentena jeung Rasul mah werakna teh upami terjadi pelanggaran idan tuhikat hurumatus syar'i. Itu namanya wara Rasulullah. Wara afala syaqaqta an qalbihi li ta'lama aqalaha amla. Lain beulah we ku maneh atuh Usamah dadana. Sangkan maneh apal bener eta teh ngucapkeun la ilaha illallah atawa henteu. Wara Rasulullah. Afala syaqaqta an qalbihi li ta'lama aqalaha amla. Oh gitu. Ainya marek apik. Itu nya. Jadi upami aya nu berpendapat kitu berpendapat kieu masuk dalam lingkaran khilafiyah
itulah yang menang serangan. Di klip ini mah sudah sepakat gitu. Mujma' alaiha. Antong. Santri jeung alumni Sukamana. Manyariosna simkuring santri jeung alumni Sukamana sabab eta aya dina kakawasaan simkuring pelebah dieu gitu kan. Eta sekilas panginten supados henteu terlalu kabur teuing gitu. Itu ya Allah. Numutkeun Imam Ghazali mah fardu ain mempelajari ilmu tasawuf teh. Aduh, wawurnya. Sababna mah sebab tidak ada yang terhindar daripada kelemahan itu atau penyakit kecuali para nabi. Jadi wajib buat hukumna teh. Nah kumaha atuh margi faidahna daripada ilmu tasawuf itu tahzibul qulub. Tahzibul qulub. Jadi membersihkan hati. Wa ma'rifatu 'allamil ghuyub. Mengenal zat yang maha mengetahui kepada yang gaib. Faedah tina ilmu tasawuf eta tahzibul qulub. Ya. Nah, membersihkan hati ta ieu. Itu membersihkan hati kumaha? Umum ya tuh euy gitu nya, entong tahzibul qulub bisa galah. Niar-niar pi omongan, teu pi omongan. Da dasarna ayat ti Nabi. Geura mangga jabah hadisna lain hadis sembarang hadis muttafaqun alaih eta. Ya, hadisna muttafaq alaih. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadal jasadu kulluh ala wahia al qalbu. Ya. Iya. Oh. Ingatlah sesungguhnya di dalam jasad manusia itu ada sekepal daging. Mudghah, sekepal daging. Apabila sekepal daging itu direnov, tertata dengan baik, salahat gitu. Tertata dengan baik gitu, direnov. Berarti hati itu perlu ditata, dibenahi. Ya pogo. Kunaon ditata na eta hate bil iman wal ilmi wal irfan. Ya, harus dibenahi dengan keimanan, dengan ilmu, dengan mengenal Allah. Lamun kitu salahal jasadu kullu. Jasad seluruhnya bakal hade. Itu jaminan ti Nabi. Macana Kang Iman rek soluha oge bisa. Ya, bisi protes. Bisa rek soluha oge. Ngan dibaca solaha itu afsah gitu. Loh gitu. Jadi seolah-olah hati itu merupakan pusat kantor. Anggota badan yang lain kantor cabang gitu ya. Gitu. Atau hati itu sebagai raja, pemimpin. Anggota badan yang lain adalah rakyatnya. Iya gitu. Ya Allah. Aslah. Itu. Nya sabalikna wa idza fasadal jasadu kullu. Lamun hancur, rusak, teu aya iman, teu aya ilmu, teu aya irfan atawa boga gitu.
iman ilmu nganter kalahkan didominasi dengan syahwat, itu bisa hancur. Jadi letahna kamana meni gitu nya, letahna kamana meni. Ya Allah, untuk tertata hatinya atau dikuasai itu dengan nafsu syahwat, luapan-luapan emosi syahwat. Terus urang langsung jelegur we gitunya da anjeunna ge kitu. Walam makana ilmu tasawuf innama huwa nataijul a'mali as-sahihah wa samaratul ahwal as-safiyah man amila bima alima awrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Mohon ke sakantenan tadi ulah babari teuing urang mika keheul batur nya nya atuh ulah babari teuing gitu nya. Itu keheul ka batur komo lamun menebar kebencian bahaya engke. Bahayana petunjuk ti Nabi itulah orang muflis, orang yang bangkrut. Mengenai hadisul muflis teh bangkrut, di mana eta jelema engke di akhirat masuk pengadilan Allah Rabbul Alamin itu mawa ganjaran salat, puasa, zakat, mun aya dan sebagainya, loba ganjaranna dibawa. Itu ternyata di dunia na manehanana sok kitu teh dolim ka batur, pasea jeung batur, keheul jeung batur. Nah, engke kebaikan eta jelema ku Allah dipasihkeun ka jelema-jelema nu pernah didolim di duniana. Tuh, lamun bea kahadean ieu jalma samemeh beres. Kagorengan jelema nu dolim tadi ditumpahkeun ka eta jelema. Faturiha finnar. Da geus bea kahadean kitu nu aya kur kagorengan alungkeun we kana neraka. Naudzubillahi min dzalik, padahal sok salat keur di dunia puasa. Ya, itu hadisna hadisun sahih eta lain jore-jore. Tingali di Riyadhus Shalihin atawa Maktabah Syamilah. Itu hadisul muflis gitu nya. Gitu. Jadi ulah babari teuing tos aya namanya keur mah urang teh loba dosa gitu. Gitu. Loba dosa urang teh lah gitu. Ya Allah, dosa urang pribadi ge loba. Ieu ditambahan ku dosa anu teu perlu deh gitu. Bahkan bisa dijaga ku urang. Nu mawi kade eta mah sanes amanat simkuring teu pantes, itu mah amanat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa samaratul ahwalis safiyah as-safiyatu man amila bima alima awrasahu Allahu ilma man lam ya'lam. Bada'a bil kalami 'alal 'amali faqala. Jadi manakala ilmu tasawuf itu merupakan natijah daripada amal-amal yang benar, tuh amal-amal yang benar ya, bukan amal-amal yang hasil pabid'ahan itu. Ada memang gitu. Anu hayang salamet teu leuwih maneh wae. Ya Allah. Ilmu tasawuf itu semata-mata natijahnya, hasil akhirnya itu hasil daripada amal sahihah. Innama huwa nataijul a'malis sahihah. Ilmu tasawuf teh jeung buah-buah tina kaayaan-kaayaan anu bersih, hal ahwal istilah sufiyah ya. Itu nah, manakala ilmu tasawuf nataij
kayak itu kuma walam makana ilmu tasawufi innama huwa nya ilmu tasawuf itu merupakan nataijul a'mal as-sahihah wa samaratul ahwal as-safiyah. Sedangkan barang siapa yang mengamalkan sesuatu yang dia ketahui, maka Allah akan mewariskan kepadanya ilmu pengetahuan yang belum dia ketahui. Jadi ilmunya bakal bertambah berkembang kalau memang diamalkan. Nah, karena demikian maka eta jawabnanya wala makana bada'a, maka Syekhuna Ibnu Athaillah memulai dengan pembicaraan tentang amal. Kumaha ieu teh amal teh? Itu. Jadi amalna kudu sahih, ya. Amalna kudu sahih, kudu sing bener gitu. Tuh. Nah, pembicaraan beliau tentang amal adalah min alamatil i'timadi 'alal amali nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalali. Tuh. Eta tina ciri nyandar kana amal ari nguranganana harapan dina nalika ayana kasalahan tawa dosa. Geus misalkan orang teh boga amal gitunya tapi kudu kumaha. Nah, ku anjeunna dibenahi gitunya, ku anjeunna dibenahi. Kieu saur anjeunna di antara tanda bersandar kana amal berarti ulah bersandar kana amal. Nya gitu, berarti ulah bersandar kana amal. Naon berkurangna roja harapan dina waktu terjadina kasalahan eta oge ulah deui. Jadi roja berkurang di saat terjadi kesalahan. Kan kayak urang kupas sakedik gitu. Kesimpulanana anu singkatna kumaha? Bersandar mah senantiasa kudu kana rahmat Allah, kudu ka Allah bersandar mah. Ulah ka mana meni termasuk kana amal teu meunang. Itu berkurangna harapan dina terjadina kesalahan akibat daripada i'timad tadi anu salah. Itu berkurang harapan. Begitu terjadi na urang ngalakukeun dosa teh otomatis roja ka Allah teh jadi menurun. Itu aya anu kedah dipertimbangkeun ku urang. Bisi ayeuna jeung seterusna pembahasanana asa aneh jeung aneh gitu nya. Pertama dina ngariwayatkeun hadis jarang disebut rawina, tapi kadang-kadang aya ya syarihna penyarahna kadang-kadang aya nyebatkeun rawahu Muslim, kadang-kadangan jarang. Paling-paling seperti nyaman amila teu aya rawian, paling-paling kieu au kama qala An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eta mal kapake eta. Ya, mal kapake ku bangsa peringkat tertentu gitu. Ieu hadisna kumaha? Sahih atawa kumaha ieu? Dhaif. Tah gitu. Ini papadang kerang kawas nu milu ngariwayatkeun kana hadis. Ini ada demen kawas nu milu gitu nya.
ya kemungkinan makomna parantos benten itunya parantos benten gitu kan tenan aya kelompok jalmi anu nganilai hadis sahih dhaif berdasarkan apa penilaian langsung anjeunna da benten lamun diucapkeun hadis cahaya eta sahih lamun mengucapkan hadis katingali ku anjeunna meleuk-meuk hideung dhaif atawa maudhu aya nu kitu batur mah gitu tuh gitu janten upami engke dikatingali itu atau penjelasan aya nu aneh-anehkeun we jadikeun pelengkap kanggo urang gitu melengkapi pengetahuan itu sapertos berbicara misalkan dina kaikhlasan salat duha mani getol gitu nya mani getol salat duha naon sabab aya buruhna babari rizki misalkan itu ti nabi upamana Allah ngajamin atawa nabi ngajamin itu misalkan seperti dina salat sunat duha ada kemudahan rezeki apakah itu termasuk ikhlas itu dina ibadah itunya ikhlas atau kumaha gitu pedah niatna eta gitunya doronganana nah selama ada jaminan daripada nabi kalebet kana ikhlas dabongan nabi naluluguan ya tapi ku peringkat tertentu mah teu kaanggo lain salah tapi itu mah untuk lur umum eker khawas mah teu kaanggo ikhlas di ikhlas hanya masih ada kelemahan naon sababna sabab amalna itu mah keur salian ti Allah numutkeun versi anjeunna ke kumaha atuh nabi salah sanes nabi lepat itu untuk masyarakat umum mah kitu termasuk ikhlas mung numutkeun aranjeunna ikhlas tapi masih ada kelemahan sababna masih beramal bukan karena Allah. Nah, bukan karena Allah. Nya kapan kullu masiwallah fahuwa alam. Itu apakah hal duniawi, apakah ukhrawi, itu semua selain daripada Allah. Jadi lamun orang beramal karena kabita ku hal ukhrawi misalkan itu masih beramal bukan karena Allah, tapi untuk selain Allah. Misalkan amal hayang asup sawarga tah hayang asup sawarga teh kaasup masih wallah itu sesuatu yang selain daripada Allah jadi numutkeun anjeun mah cacat keikhlasan alah powernya mun tah eta sebagai contoh gitu kan sebagai contoh jadi kumaha atuh tingkatan keikhlasan aranjeunna nah urang bisa kagambarkeun makana lolobana nonton nya sugan saeutik mah aya atuh kapangaruhan gitunya gitu. Power lah tapi dah memang kahartos gitu jadi irek iraha tuh anjeun amal keur Allah sementara itu anjeun beramal teh keur salian ti Allah Kersalian Allah kapan mencapai kebahagiaan akhirat? Nya kebahagiaan akhirat termasuk selain Allah kene itu. Cek anjeunna mah. Tos lah. Itu gambaran. Mangga tingali anu nyana syarahna anu rada hese mah ya kembali karena syarah supaya henteu malebunteung gitu nya. Al-i'timadu 'ala syai' huwal istinadu 'alaihi warrukunu ilaihi. Bersandar kana hiji perkara itulah dia istinad nyarane kadinya kana syai'
rukun sarua rukun oge bergantung kana eta syekh. Berarti ulah bergantung, ulah bersandar kana amal gitu. Mun ku urang mah ditarjamakeunana ulah atawa kudu gitu nya sok sanaos anjeunna makan henteu ngageuleuyeung gitu kawas berita ya tanda bersandar kana amal itu berkurangnya harapan di saat terjadinya kesalahan tuh berita we teh anjeunna ai ku urang mah di manaan itu adalah isyarat daripada beliau ulah gitu. Tuh wal amal harakatul jismi awil qalbi gerakan badan atau hati. Fa in taharraka bima yuwafiqu syari'ata summiya ta'atan. Nah orang mah anu summiya ta'atanana we Kang. Itu lamun bergerak jisim atawa qalbu teh itu sesuai jeung karena perkara anu sesuai jeung syariat maka dingaranan ketaatan eta sima dingaranan sima eta taharroka bi ngagerakeun kana perkara kitu nya anu sesuai itu mah asyariata kana syariat sumia maka dingaranan taatan. Wa in taharraka bima yukhalifu syari'ata summiya ma'siyatan. Lamun ngagerakeunna kana perkara anu berseberangan jeung syariat dingaranan maksiat gitu. Jadi jisim atau al-qalbu itu bisa kadang taat, bisa kadang maksiat. Tergantung gerakanana sesuai jeung syariat atau henteu. Ya Allah. Wal a'malu 'inda ahli al-fanni 'ala salasati aqsam. Amalus syari'ati wa amalut tariqati wa amalul haqiqati. Au taqulu amalul islami wa amalul imani wa amalul ihsani. Au taqulu amalul ibadati wa amalul ubudiyati wa amalul ubudati ayil hurriyati. Au taqulu amalu ahlil bidayati wa amalu ahlil wasati wa amalu ahlin nihayati. Ya Allah. Eta istilahat ya, istilahat para wali. Jadi amal-amal pagawean numutkeun ahli fak anu ieu fak tasawuf kabagi kana 3 bagian. Aya amal syariat, aya amal tarekat, aya amal hakikat. Nah, gitu. Aya amal Islam, aya amal iman, aya amal ihsan. Nah, gitu anu dikenal ku urang sementara ayeuna Islam, iman, ihsan atawa iman, Islam, ihsan. Ya. Nah, ayeuna namahan atawa amal ibadah, amal ubudiyah, amal ubudah gitu. Amal ibadah, amal ubudiyah, penghambaan, amal ubudah, kebebasan itu. Jadi aya amal ahlil bidayah permulaan, amal ahlil wasat, aya amal ahlin nihayah panungtungan. Pasyari'atu an ta'budah. Syariat mah bahwa anjeun ibadah ka Allah. Wat tariqatu an taqsidah. Tarekat mah anjeun ngamaksud ka Allah. Wal haqiqatu an tashhadah.
Hakikat mah anjeun nyaksi ka Allah. Itu syariatna ge urang acan bener atuh meureun nya can bener pisan. Itu ibadahna ge urang mah ka Allah. Itu aya deui torekat. Loba kan aliran torekat torekat anu torekat itu tarekat. Iya. Nah, sekedar nama mah teu janten masalah gitu. Mung sok dikhawatirkeun aya penyimpangan-penyimpangan tina syariat. Ta eta nu dikhawatirkeun. Itu eta anu power teh gitu. Terjadi penyimpangan. Omongan saukur dimaksudkeun ku pencetusna misalkan cabang-cabangna di daerah ngan saukur menciptakan jabatan baru gitu, dalam rangka pencarian kasab. Da eta duh nu bahaya teh ampun nya. Tuluy we di benoan gitu. Di benoan jiga halu toriko gitu. Padahal teu pati pugu ilmuna ge duka kumaha gitu nya, ilmu syariat. Jadi eta mah lain tarekat tapi penipuan gitu. Oh nipu batur gitu, nipu batur. Dengan tampilan-tampilan seperti itu. Nah, tangtos palidinya urang ulah katipu pangintennya kana semarak gitu. Itu. Anu prinsipna mah kitu saur Ibnu Katsir, kullu turuq masdudah illa 'ala tariqatil Muhammadiyah. Semua tarekat tertutup kecuali yang mengena kepada tarekat Muhammadiyah. Kusabab sakitu jadi teu sah urang menganut asup dina organisasi NU. Sabab lain Muhammadiyah NU. Eta geus salah deui wae kitu nya. Atuh nu teu nyaho tafsir-tafsir acan berbicara tentang Islam, menisa mutut. Manya nu rek ngaderikeun HTI anu negara Islam kitu patut. Ya, bangsa Indonesia 70% umat Islamnya belum bisa baca Al-Quran. Pek teh manehanana maca Masya Allah, nu kieu patut itu dibolehkeun eta mah ku Allah. Keun eta disebut ngaran. Pasalu ahla dzikra Masya Allah. Atuh disensurikeun santri suka mana maca Quran itu patut pasalu ahlad dzikra Masya Allah. Lah cik atuh geus jelas kata geuning jelema nu kararitu eta teh nya. Cik ulah bodoh-bodoh teuing atuh beakeun ku sorangan bodoh teh lah. Agehan batur gitu kan. Nya eta sebagai peringatan gitu, peringatan. Ya Allah. Jadi versi mereka ada yang disebut ahlul bidayah, ahlul wasat, ahlun nihayah. Nah, jadi tarekat itu bermaksud menuju Allah, lain materi. Eta di urang mah kana materi eta teh. Tungtung jadi ajengan proposal tadi itu nanti. Allah. Nya da abdi mah nyaksian gitu kan. Loba eta teh ngankur naon. Nya ngankur kitu bade pangaosan ka Jember, bade pangaosan ka Jawa Timur. Tarajo jeung mineng de eta bosan nampo bangetna oge gitu. Sing goreng kan sejen oge kitu biasa kitu nya wali kitu. Itu tarekatnya ahlu thariqah gitu. Itu yang dimaksud dengan tarekatnya itu adalah Allah. Tak eta sok loba tarekat gadungan kade hati-hati. Tuh. Hakikat mah nyaksi ka Allah jadi teu seperti urang gitu nya ngankur gambaran-gambaran unggul. Gitu. Gitu. Jadi kieu eta teh hakikat antasyadah teh samodel kieu. Orang yang sudah seorang wali yang sudah berada di makom tajalli
itu pasti akan menganggap kecil kepada urusan-urusan yang dipandang oleh bahkan kebanyakan manusia memandang bahwa itu masalah-masalah besar, dipandangnya kecil oleh orang yang sudah nyampe itu ke makom tajalli. Tajalli teh nampak teh. Jadi aya penampakan gitu nya, nampak. Makom tajalli adalah makom di mana akbariyatullah nampak di hadapannya. Jadi benar-benar kasaksi kebesaran Allah itu seperti orang. Itu. Mun nganyatakeun Allahu Akbar teh urang makan ngamang. Ya, ngamang. Komo di tengah jalan Allahu Akbar. Alah, aya ipis. Heuh teu nepi gitu. Ngan kitu we. Seperti anu katalal Al-Qur'an nepi kana genggerong Al-Qur'anan akhirna mah ngabunuh Sayyidina Ali gitu. Padahal kita guru besar Al-Quran kita. Guru besar Al-Quran kita. Dipercaya ku Umar bin Al-Khattab guru besar Al-Quran di Mesir kapungkur masana itu. Jaba ngaranna ge alus Abdul Rahman. Loh, Abdul Rahman. Ceuk saha gope eta ngaran. Nah, orang yang akbariyatullah sudah nampak di hadapannya akan memandang masalah-masalah besar menjadi kecil. Sok, da urang hese nya, urang mah kakara diputuskeun ku awewe lah, baheula gitu. Ayeuna mah bagian barudak, meni gede kana angeun teh bahkan nepi kana mah gitu. Nunyel kana angeun teh gitu. Mengapa? Karena akbariyatullah, kemahabesaran Allah belum nampak. Itu di hadapannya. Jadi gede we masalah teh. Padahal lamun memulai dengan mengenal karena kebesaran Allah numutkeun aranjeuna gitu. Masalah itu kecil. Jadi benar-benar Allahu Akbar teh. Ya? Itu. Moal leutik. Allahu Akbar teh maratan langit gitu nya, maratan langit. Keur ngahikayatkeun eta Al-Qur'an itu Rasulullah ngaharamkeun amat ditegor ku Allah. Lima tuharrimu ma halallahu lak, teu sadar gitu. Ieu kan dipareupeun gegeden punten Pak Bupati. Tarik abdi nyariosna ieu mah ngahikayatkeun Al-Qur'an gitu. Aya nu takbir Allahu Akbar lah meusan. Allahu Akbar ngagebeg cenah Bupati teh. Abi kita bisa tarik Allahu Akbar nepi teh ka pantai selatan. Bari ngocok we lah gitu. Ya Allah. Jadi orang bisa ngagambarkeun siapa mereka, siapa kita, ya. Aranjeuna mah atas dugi ka kitu. Anu muncul di payunana teh kebesaran Allah. Moal terjadi segala sesuatu kecuali atas kehendaknya. Itu maruk kumaha kitu da Allah teh Al-Qahhar. Maruk kumaha kitu Allah teh da Akbar. Urang mah ngan sebatas pembahasan. Aranjeuna mah bener-bener nyaksi. Itu. Jadi ngucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun teh bener gitu aranjeuna namanya. Urang mah cangkang kene. Gitu. Sayyidah Aisyah kayak gitu. Pareum da oncor mun di urang mah pareum oncor. Rasulullah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rasulullah teu pirage pareum oncor cenah kitu nya. Make jeung innalillah istirja. Aisyah Nabi kullu mayusiul mu'min bahwa musibah. Jadi segala sesuatu yang membuat mukmin tidak enak ngateungeunahkeun ka mukmin yusiul mu'min. Ngateungeunahkeun ka mukmin itu musibah. Makana ari musibat mah kudu istirja innalillah duka kumaha eta istirjana nabinya innalillah. Urang mah Allah Rabbus samawati wal ard ngan kun lebih kadinya we gitu secara lisan
Wah, Rasulullah meparat meureun ka ditunya, tembus kana langit katujuh meureun, memahami Allah na teh. Ya. Tapi aneh, orang yang paling makrifat yaitu Rasulullah justru tidak tahu tentang Allah, model. Jadi puncak dari makrifat itu al-jahlu billah. Puncak dari mengenal Allah itu tidak tahu tentang Allah. Lieur, teu lieur. Asal jelas gitunya ka harti. Kieu maksudna. Rasulullah teh muji ka Allah, dipuji sakitu Allah mah leuwih keneh. Dipuji sakitu leuwih keneh. Dipuji sakitu leuwih keneh wae Allah mah. Saur Nabi, la uhsi sanaan alai. Anta kama asnaita ala nafsik. Gusti abdi teu sangem kedah ngawinci. Itu pujian ka Gusti. Teu sangem margi dipuji sakitu kirang kene, puji sakitu Allah mah leuwih akbar. Tos ayeuna mah abdi mah bade pasrah we kitu jigana. Nya jigana kitu di bade-bade bab tina konteks kalimatna kitu. Gusti mah sakumaha? Gusti muji kadat Gusti we abdi mah teu terang. Abdi mah teu terang teh jahlu gitu. Padahal Nabi teh pang makrifat-makrifat jalmi. Jadi puncak daripada makrifat al jahlu billah. Dan eta mah jahluna lain kelemahan, keutamaan eta mah justru. Gitulah sedikit gambaran. Au taqul asy-syari'ah li islahid dhawahir wat tariqah li islahid dhamair wal haqiqah li islahis sarair. Syariat untuk membenahi lahiriah, tarekat untuk membenahi hati, hakikat untuk membenahi rahasia-rahasia sarair, sir atau arwah. Sarair atau arwah. Piraku teu kabita. Ya Allah. Wa islahul jawari bisalasati umur, bitaubati wat taqwa wal istiqamah. Wa islahul qulub bisalasati umurin, bil ikhlas was sidqi wat tuma'ninati. Wa islahu sarair bisalasati umur, bil muraqabah wal musyahadati wal ma'rifati. Kita makan tun maosnya. Awat taqulu islahud dawahir bizzina bin nawahi wa imtisalil awamir wa islahud dhamair bit takhliyati minar radzaili wa tahliyati bi anwa'il fadail. Islahid dhamair tahliyah ngosongkeun tina rudal redil, tahliyah berhias. Wa islahus sarair wa hiya huna al arwah badluha wan kisaruha. Itu sarair di dia adalah arwah, ngorbankeun arwah jeung mematahkan arwah. Inkisarul qalbi teh patah hati kan. Jadi mung ka Allah deui we gitu. Hatta tatahazzaba wa tartada, sehingga menjadi terpelajar bersih gitu. Bersih bil adabi wa tawadhu'i wa husnil khuluq. Oh ya Allah. Kelah. Insyaallah engke patul muin terus jalan tutumaneun. Akara ngawitan pre deui nya. Ya Allah. Ya Allah, teras di langkungan sapali qala ba'dul muhaqqiqin man balagha ila haqiqatil Islam lam yaqdir an yaftura anil amal wa man balagha ila haqiqatil imani lam yaqdir an yaltafita ilal amali bisiwallah wa man balagha ila haqiqatil ihsani lam yaqdir an yaltafita ila ahadin siwallah. Orang yang
sebagian ahli tahqiq al-muhaqqiqin yang meneliti secara mendalam menyatakan barang siapa yang mencapai hakikat Islam maka dia tidak akan mampu terputus dari amal. Barang siapa yang sampai kepada hakikat iman yang sebenarnya, dia tidak mampu untuk melirik amal dengan selain Allah. Nempok kana amal teh ku salian Allah, tapi pasti amal teh ku Allah. Tapi ulah henteu kedah lepat paham adipata kumaha cenah. Henteu ngalirik nempok kana amal iwati ku salian ti Allah nya. Amal itu dikehendaki oleh Allah ngan ulah gagal paham. Kapan Allah nu nyiptakeun aranjeun jeung amal aranjeun. Jadi amal teh diciptakeun ku Allah. Tuh. Kumaha cenah anu jina? Kumaha nu mau? Kan eta amal. Jadi kumaha eta? Iya, diciptakeun amal ku Allah. Nu digawe masih lain Allah, manya Allah jina, Allah mencuri, eta mah pagawean si lain. Ngan sadayana oge moal terhindar tina qada-qadar Allah. Geus kuduna we kitu. Nah, begitu terjadi maksiat moal berkurang raja Allah lamun teu i'timad kana amal tetep we. Oh. Jadi ulah lepat diciptakeun ku Allah tapi pagawean maneh gitu, pagawean makhluk. Dah gitu. Saha jelema anu dugi kana hakikat ihsan maka moal mampu ngareret kana hiji perkara oge salianti ka Allah. Gitu. Moal arek ngareret jelema anu sampai kana hakikat ihsan kasasaha oge salian ti Allah. Allah we wungkul. Tuh, urang kakara teorinya anta budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Gitu. Wala ya'tamidul muridu fi suluki hadhihi al-maqamati ala nafsihi wala ala amalihi wala ala haulihi wa quwwatihi wa innama ya'tamid ala fadli rabbih wa taufiqihi wa hidayatihi wa tasdidihi. Nah, mulai menajam ya, mulai menajam. Wala ya'tamidul murid henteu bersandar. Nya murid anu murid lah. Anu ngamaksud ngan berbeda murid istilah anjeunna jeung murid atau orang tua murid di urang gitu nya. Orang yang bermaksud sampai kepada Allah. Nah, tidak bersandar murid dina suluk nyukcruk makom anu ieu teu bersandar kana dirina tah ieu. Wala ala amali henteu oge kana amalna itu murid, henteu oge kana haolna jeung henteu oge kana kakuatanana. Itu la haula wala quwata illa billah nya atawa istilah aranjeunna ma at-tabarri minal hauli wal quwwah, membebaskan diri daripada kemampuan diri, kekuatan, daya, tina daya jeung kekuatan sendiri. Pan pernyataan urang eta la haula wala quwata illa billah. Itu bersandar kana hal daya jeung kekuatan. Gitu. Sabab cek pernyataan urang la haula wala quwata ngankur billah illa billah. Mana buktina so? Buktina mana? Urang mah kadang bersandar keneh nya. Lah pira aku da pepeuteyan kana eta euras keneh ieu teh teuas keneh tuh kana pepeuteyan gitu kan. Itu.
kumaha atuh wa innama ya'tamidu ala fadli rabbih ta eta semata-mata si murid bersandar karena karunia Rabbna wa taufiqihi wa hidayatihi wa tasdidihi jeung kana bimbinganana bimbingan Allah pelurusan di Allah. Qala ta'ala tuh udah anggar kana Al-Qur'an wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratu jeung Rob anjeun nu geus nyiptakeun perkara anu ngersakeun anjeunna jeung Maha memilih teu aya keur makhluk naon pilihan al khiyarah. Wa qala ta'ala walau syaa rabbuk ma fa'alu walau syaa rabbuka la ja'alan nasa ummatan wahidah wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Itu nu terakhir di surat Yusuf itu ayat-ayat hakikat etanya ayat-ayat hakikat eta Rob anjeun anu maha mencipta sagala perkara anu ngersakeun anjeunna jeung maha memilih nangtukeun ieu nu kudu jadi bupati, ieu nu kudu jadi gubernur, ieu nu kudu jadi presiden, wayaktar. Maha memilih, maha menentukan. Maka lahumul khiyarah, teu aya lahum keur makhluk naon? Itu al khiyarah tu pilihan. Jadi teu kudu aya biaya keur pilkada. Teu kudu. Naon? Geus dipilih ku Allah. Calon presiden 2025 geus ucang ange di Lauh Mahfuz saha ye nya teu kudu aya pilkada naon maka nalahumul khiyar keur makhluk teu aya pilihan jeung milih sagala nya kitu nya kitu-kitu ke heula ulah gagal paham itu mah hakikat. Ya, jadi Rabb kamulah Muhammad yang menciptakan segala sesuatu yang Dia kehendaki. Tuh, timimiti anu leutik rametuk pangleutik-leutikna nepi ka pangbadag-badagna lauk anu badag diciptakeun ku Allah. Sok saha anu ngaku dewek nu nyiptakeun lah. Meureun modal pi isukaneun cik sok bener teh nya ngan kur Allah ta wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar jeung maha memilih maha memilih teh menentukan itu sim abdi kudu ngaduda dina tahun 22 enggeus ku Allah kudu kitu itu jadi tong neangan deui Kang cicing we itu nya. Nah, sabab keur manusia teu aya pilihan naon. Itu wa yakhtar anu maha memilih mah Allah. Jadi geus cicing. Gitu-gitu heueuh keunelanan. Itu hakikat. Nya, hakikat memang kitu sabenerna. Geura sok tingali eta waqala sallallahu alaihi wasallam lan yadkhula muarek asup saha ahadukum salah saurang aranjeun al jannata ka sawarga bi amali ku sabab amalna moal make rek asup hamo salah saurang aranjeun ka sawarga ku sabab amalna qalu nyarios para sahabat wala anta sareng henteu deui Gusti oge ya Rasulullah qala ngawaler nabi wala ana jeung henteu kami oge illa an yatagammadani kecuali yen ngalungsurkeun ngagunturkeun ka kami saha Allah bi rahmatihi kana rahmatna ieu mah kagunturan digunturan rahmat Allah we iya sareng ayat anu tadi contoh didampingi ku hadis Nabi itu ya Allah kesa kadapdinya karunya anu tebih mah tuh buruh capek
Ayang ke badalohor ge ngaos deui insyaallah. Sahur Nabi teh kieu itu lah teu disebat rawi nah idenya. Ya keur pembanding mah tingali mausu ada keur anjeunna mah teu kudu meureun kitu nya. Geus apal ribuan gitu. Moal rek asup lan moal rek asup saurang oge di antara aranjeun asup ka sawarga hamo moal asup ka sawarga bi amalihi ku sabab amalna. Jadi bana sababiyah ku sabab amalna. Sahur para sahabat sami atuh Gusti ge kitu Rasulullah. Iya sarua kami oge. Ieu mah ngan digunturan ku rahmat Allah we. Kami bisa asup sawarga teh. Lamun dipikir sepintas atuh keur naon jeung salat dikitu. Geus we cicing nya. Geus we cicing. Tuh teu kudu salat, teu kudu puasa, teu kudu zakat, ibadah haji coba awis nya gitu. Cicing lah. Asup sawarga dah teu ku amal. Nya. Nah, itu model ayat atau nabi hadis hakikat. Memang pada hakikatnya seperti itu. Ngan lamun nyekel hakikat kungkul eta mikung putus. Sabab dina Al-Qur'an jeung hadis loba ayat jeung hadis Nabi anu nitah salat. Nya, nu nitah zakat, nu nitah puasa atuh naon Nabi teh. Make nganyatakeun lan yadkhula gitu. Kan aya bimbingan di Nabi itunya Nabi Allah itu kan dina ayat Al-Qur'an dina hadis Nabina seueur itu ngadugikeun ayat-ayat tentang syariat hadis-hadis tentang syariat tetep eta mah da hakikat ari salat jeung kawajiban nu sejen mah tetep kudu dilaksanakeun ngan dina pada hakikatna kitu. Jadi kumaha? Nah, kusabab sakitu gitu. Maka kudu digabung antara hakikat jeung syariat. Ta eta kaidah usul nu dilontarkeun ku Ahlus Sunnah wal Jamaah sabab sesuai jeung Quran jeung hadis Nabi lain pabid'ahan. Sesuai jeung Al-Qur'an jeung hadis Nabi. Nu bieu eta mengenai ayat jeung hadis hakikat. Makana dina syarahi kamanu ieu aya qaidah al-qiyam bi muqtadas syariati wal wafa'u bi haqqil haqiqati. Ngalaksanakeun tuntutan syariat, laksanakeun tuntutan syariat mah. Ngan hak hakikat kudu dicumponan. Naon hak hakikat? Kekuatan yang tidak mungkin terkalahkan buktosna Allah. Jadi manteng we tuluy ka Allah gitu nya. Itu. Lamun eta kudu digabung syariat hakikat sareng syariat. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu. Kene pertemuan sanes dewe nya. Da pangiten kedah istirahat heula, salat heula, makan-makan tah ke jam 1-an. Tuang heula bahkan. Hapunten upami aya anu jelas-jelas lepatna tong dituturkeun lah, buang we. Nu leres mah nya upayakeun kitu nya. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.